Wargi-wargi Priangan, dongeng misteri Sunda. Insyaallah ku simkuring ti Priangan community bade di Pedar. Sumangga wargi Priangan. Wargi-wargi Priangan, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hiji carios nu mangrupi dongeng misteri Sunda. Insyaallah ku simkuring ti Priangan community bade di Pedar. Sumangga wargi Priangan. Wargi Priangan sakumaha parantos di Pedar. Wireh di hiji patempatan di Leuweung Ganggong Simaganggong di wewengkon Gunung Ciremay Priangan. Harita teh aya saurang ibu-ibu tengah tuwuh anu inyana teh bangun matak pihelokeun tulta kacidaahengna. Lantaran salian sosoranganan di leuweung geldegan, inyana ge satekah pola ngalatih jeung ngawirid dirina sorangan ku jurus-jurus nu ampir-ampiran paripurna dina gerakan-gerakan nu kalintang rancingeusna tur tadi deudel ku tanaga lapisan nu teu sabrong-brong. Peuting eta ibu-ibu teh diuksila dina tengah-tengah curug. Nu cai curugna teh ngagolontor lumayan tarik. Sorana ngaguru handaruan. Tapi teu katinggal. Yen eta ibu-ibu teh ngabogaan rasa kamelang atawa gimir gigis miris. Sasatna mah manehna diuk tila mendeko teu kaganggu ku nyeotna cai-cai curug nu ngahanteman kana batu-batu badag turta kana awakna. Malahan manehna oge teu ngarasa tiliseun saeutik oge, padahal eta cai teh salian ti canembrang herang oge tiis becis. Eta teh hiji tanda yen inyana ngabogaan hiji tanaga lapisan nu kawilang rongkah. Saha atuh eta awewe tengah tuwuh teh nu sabenerna? Teu aya nu terangeun. Lantaran boro-boro ngalongok ka palebadinya, nyaeta ka lebah wewengkon leuweung geledegan. Pikeun nyaritakeun leuweungna eta oge tararea balarea pada sieun wargi Priangan. Cariosna teh kieu wargi Priangan. Eta istri teh mangrupi salah sahiji pangisi lembur di wewengkon lamping Gunung Ciremay. Inyana teh bojona saurang jawara tangguh-tangguh nu nawa Gagak Ciremay. Gagak Ciremay nu jadi carogena eta istri mangrupa hiji jawara tangguh-tangguh nu salawasna bebela ka kaum leutik
ngajegkeun bebeneran turta keadilan sarta dipikasera di wewengkon Cirebon jeung sabudereunana. Dina hiji poe Gagak Ciremay kadatangan salah seorang murid utamana nu manehna teh nyaritakeun yen kawengkon desa Perbutulan di lamping Gunung Ciremay, desa maranehanana geus datang hiji jawara tangguh-tangguh nu neulah Gembong Bungur. Eta Gembong Bungur teh nitahan ka murid utamana Gagak Ciremay nyaeta mikeun hiji tantangan pikeun ijen patutunggalan nangtukeun saha-sahana nu bakal unggul, saha-sahana nu bakal kasoran, nu engkena teh baris nangtukeun saha nu deuk mimpin wewengkon Pilemburan di wilayah Ciremay jeung sabudereunana. Wargi-wargi priangan tetela eta jawara tangguh-tangguh nu neulah Gembong Bungur teh tayalian salah saurang anakna jawara nu kungsi diperuhkeun ku Gagak Ciremay bareto 15 tahun katukangan nu neulah bapana teh Gembong Koneng. Gembong Koneng teh nyaeta salah sahiji ulon-ulon kajahatan di wewengkon Gunung Ciremay jeung sabudereunana. Manehna dirubuhkeun ku Gagak Ciremay nyaeta di wewengkon lamping Gunung Ciremay tebeh kidul. Jeung eta nu datang teh nu neulah Gembong Bungur tayalian mangrupa anak tunggalna ti Gembong Koneng nu harita mah masih keneh bolon. Wargi priangan sedengkeun Gagak Ciremay manehna teh lain samata-mata mateni atawa nandasa ka bapana Gembong Bungur nu neulah Gembong Koneng, tapi estuning manehna teh ngan ngalaksanakeun hiji kawajiban pikeun mere panangtayungan karahayat di wewengkon Ciremay tina gangguan begal anu dipimpin ku Gembong Koneng. Gembong Koneng teh nyaeta raja begal di lamping Gunung Ciremay tebeh kidul. Barang nguping naon dicaritakeun ku salah saurang muridna. Takadapan mah Gagak Ciremay ngahulang harga menang. Antukna manehana jadi hariwang oge. Lantaran cek angkeuhanana atawa cek pangrasana mah eta jalma nu datang teh tangtu bakal nyieun hiji balitungan jeung manehanana utamana mah sahubungan jeung tilarna nu jadi bapana nu neulah Gembong Koneng. Bojona Gagak Ciremay rupana bae surti kana bubuden nu jadi salakina. Pasti cenah moal salah deui yen eta teh aya sangkut pautna jeung Gembong Koneng nu mangrupa ulon-ulon kajahatan di wewengkon lamping Gunung Ciremay tebeh kidul. Sagancangna bojona Gagak Ciremay nyaritakeun ka salakina. Kang, pigawe sumpingna eta jalma anyar nu neulah pi Gembong Bungur. Katinggal mah akang teh bangun teu raraos emutan. Ya, numutkeun pangemut abdi mah. Yen manehna teh bakal enggal diangkat ieu ti desa urang teh Kang moal lami di dieuna. Kumaha kitu teh kang diemutan Kang? Cek bojona Gagak Ciremay manehna teh satengah ngawadian kanu jadi salakina. Nyi, ari cek pamadegan akang mah henteu kitu nyi. Teu kitu kumaha Kang?
Cek akang mah manehanana tangtu moal waga ingkah deui. Saupama manehanana can ngalaksanakeun kahayangna jeung rarancangna. Yo sabab meur mana kitu oge nyai. Panyangka nyai mah nganggap ka manehna teh ngan saukur jalma nu ngalalana. Nu ngalalana beakeun bekel. Tuluy bebegal ka warga lembur. Lain kitu nyi. Sacara teu langsung nyi. Ye, sabenerna mah manehna teh geus nangtang ka akang salaku hiji jago silat atau guru silat di ieu wewengkon desa perbutulan. Janten kumaha? Gagak Sirman ngarawel anakna nu kakara umur 1 tahunan. Tuluy inyana mangku eta budak teh kalawan hatena deudeuh naker. Eta guru silat nyarita deui. Kieu nyi. Yen saurang jago silat kudu mibanda dasar batin, dasar budi anu kacidahadena. Sangkan jadi hiji jago silat nu miboga jiwa nu satria linuhung. Sabalikna, saupama jago silat teh budina goreng, adigung adiguna, manehanana bakal ngagunakeun ilmu na kalayan sawenang-wenang samemena sakarep ingsun. Manehanana teh bakal jadi hiji jagoan, hiji jawara nu sombong talanges turta mateni nanda sapapada manusa siga maehan ladur. Ye nyi, manehanana moal sungkan-sungkan pikeun mateni jalma-jalma nanda sakara hayat. Sok sanajan ngan saukur kupang ruruba, kupang bibita sabara gulden bae. Atau ikhlas bibilasan kabinasa ngan sakadar pikeun ngahudangkeun amarah musuhna. Kukituna urang mah perlu ngajarkeun ajaran nyaeta ajaran pangeran, parentah sareng larangan ka murid-murid di paguron akang. Sabab ilmu berijeng teu didadasaran ku agama bakal rubuh, bakal runtuh nu ngajadikeun jalma teh daek migawe lampah sawah. Lantaran naon ngan ukur pikeun nyugemakeun nafsu setan anjing. Kitu ceuk jawara kahot ngelawa Gagak Ciremay satengah ngagelendut kanu jadi bojona. Anu harita teh mibanda hiji kamawang nulai lumayan. Lantaran jawara nulah gembong bungur teh bisi bener-bener nangtang pikeun ijen patutunggalan ka Gagak Ciremay. Wargi priangan sanggeus nyarita kitu mah Gagak Ciremay manehna nenangkeun nu jadi bojona. Sageuwatna manehna nimang-nimang nu jadi anakna nu kakara 1 taun anu diasuh biasana mah ku hiji kasepuhan tengah tuwuh badegana Gagak Ciremay nu nalah Ki Kosim. Paso sore harita teh dina sejen poe saurang lalaki datang kalawan rurusuhan kaburuan bumina Gagak Ciremay. Barang ditelek-telek ku Ki Kosim yen eta lalaki teh tayalian salah saurang muridna Gagak Ciremay. Nu satuluy nama Kosim laju asup ka jero imah sejang ngawartosan kanu jadi dunungana yen kadatangan salah saurang anak muridna nu jigana mah mawa hiji pancen atawa hiji warta nu kacida pentingna pikeun Gagak Ciremay. Duh, hapunten Pak Guru.
Abdi tos wawantunanan nyumpingan kebun paguru. Punten paguru ngadugikeun. Wire si gembong bungur parantos ngajorag deui bari sareng ngabinasa para jagoan di desa perbutulan ieu. Oge rerencangan abdi seueur oge nu sapaguran sareng abdi nu ngaguru ka paguru. Hapunten abdi. Hapunten abdi sadaya paguru. Margi abdi sadaya teu sanggem mayunan eta mangkeluk nu nalah gembong bungur teh paguru. Maneh dage nitahan ka abdi tupados ngawartosan ka paguru. Werenna paguru saurna teh punten diantosan ku eta jalma teh di wewengkon lamping cadas kuriling nyaeta disebudeureun Gunung Ciremay paguru. Kitu warso. Ceuk Gagak Ciremay narima laporan ti salah seorang muridna nyaeta murid utama ti Gagak Ciremay nu nalah Warso. Kitu nya jang. Geus. Geura mulang deui bae maneh. Mulang Warso. Kula tangtu bakal ngaladenan kana panangtangna gembong bungur. Mulang Warso. Nuhun Warso kana laporanana. Bari neuteup inditna Warso Gagak Ciremay rumahu. Sedeng tuntarangna meni ngerut-ngerut bae panonna neuteuk lempeng kaluar ngaliwatan jandela imahna. Teu salah deui, ilmu pedangna memang luar biasa. Aing ge cantang tu mampu ngayonanana meureun. Tapi salaku hiji jawara nu gagah perkasa, aing teu mungkin nolak kana panangtangna. Hade, ku aing deuk disang hareupan. Mudah-mudahan bae pangeran maparin panangtayungan ka aing. Gagak Ciremay ngagerendeng dina jero hatena. Satulina mah Gagak Ciremay kaluar kaburuan tukang imahna. Nu kabeneran manehna teh mitra keur ngasuh anakna nu nalah Ranti. Nyaeta anak awewena nu masih leutik keneh. Kumanehanana Ranti teh ditanggep. Tuluy diusapan, rambutna diusapan deudeuh nakar. Sanggeus kitu mah Gagak Ciremay sok mikeun anakna teh kabadeganan ulah Qosim. Kalawan carindakdak terus laju ngagejlig indit ninggalkeun imah kalawan dituturkeun ku paneuteub Qosim anu teu weleh ngarasa helok ku kalakuan dununganana. Sapertina hiji pirasat eta badega teh ngaharewoskeun hiji hal nu kurang hade. Ringkesna carios wargi periangan. Dua jawara geus daratang geus aranjog ka wewengkon cadas kuriling di wilayah Gunung Ciremay. Kalayan teu katangen ku Gagak Ciremay. Yen bojona harita teh nuturkeun bakat kumelangeun. Bojona memang mibanda ilmu silat anu lumayan oge. Tapi masih dina tahapan can bisa ngungkulan kadijayaan gembong bungur. Nu antuk nama wargi periangan geus teu bisa dihulag deui. Eta dua jawara nu asalna ti lamping kaler jeung lamping tebeh kidul teh pada siap sayaga mesat pakarang sewang-sewangan. Barang Gagak Ciremay ningali bedog dina leungeun
ti Gembong Bungur. Manehana kaget liwat saking lantaran bedogna teh sakilat kabireungeun. Ngan bedog biasa wae. Tapi salaku jawara nu geus cukup loba pangalaman di dunia pasilatan. Gagak Ciremai gancang apal, yen eta bedog nu jadi lawanna teh mangrupa golok pusaka atau bedog pusaka nu kacida kuatna jeung kacida matak pibahayaeuna kanu jadi lawanna. Ijen patutunggalan eta dua jawara, lumangsung kacida cepetna. Bedog-bedog dua jawara sakti teh diputer-puter cepet kacida, hingga ngawangun hiji wangunan cahaya, nu warnana siga beureum. Kadang-kadang tembong jiga nu ngabungkus badan eta dua jawara sakti. Tapi dina mangsa-mangsa nu tangtu, eta cahaya-cahaya teh ngagurilap ngincar badan nu jadi lawanna. Tora bedog awor, tata gorowok nu tarik handaruan siga nu ngoyageun lamping cadas kuriling. Dua jawara nu sarua pada mibanda elmu kasakten nu luhung. Tateka pola ngaluarkeun sakabeh kamampuanana pikeun ngalumpuhkeun nu jadi lawanna. Badan-badan manehna kokolebatan jejerelatan jiga kalangkang nu ku jalma-jalma biasa atawa nu elmuna handap-handap mah geus pasti wargi priangan moal bisa nuturkeun gerakan ti Gagak Ciremai kitu oge ti Gembong Bungur. Kosep nepi ka jurus nu ka-70-an. Padungdung patutunggalan masih kene saimbang. Tapi dina jurus nu ka-80. Gagak Ciremai tembong beki kadese sarta dak dumadak. Gembong Bungur laju narajang ku jurus ampuhna. Giat! Dengan kencana ngawangun jurus tiga deuk ngaranggem nyamber kapalabah embun-embunan Gagak Ciremai. Giat! Bari dibarengan ku hiji gerakan suku nu ngangkat ngabelusat lir kilat nyamber kapalabah kekemplongan Gagak Ciremai. Giat! Yes! Eta panarajang kacida matak pibahayaeuna pikeun Gagak Ciremai. Saupama keuna deui kana sasaran geus sangtu lawanna moal bisa menyat deui. Gagak Ciremai kacida kageteunana. Manehana kalawan gerakan nu kacida cepetna, tak bisa-bisa ngahindarkeun diri ti eta panarajang nu kadua. Gagak Ciremai ngageserkeun sukunan ka beulah katuhu. Nepi ka dua panarajang ti lawan teu ngahanca ka manehanana. Tapi sabot keur kitu. Cerat! Tungtung bedog Gembong Bungur ngabelesat nyamber ka pelawah kekemplongan Gagak Ciremai. Sup! Kiat! Cires! Hua! Gagak Ciremai jawara tangguh-tangguh nuluhung budi ngagerung. Nu saterusna mah badan eta guru silat utama di eta wongkon teh rubuh kana lemah. Getih seger mancer tina tatu dina palabah kekemplonganana. Nu saterusna mah leungit budi ilang daya. Perlaya di pakalangan. Guru silat nuluhur budina teh gugur. Dina leungeun tokoh hideung ti lamping Gunung Ciremai tebeh kidul. Sanggeus kitu mah si Gembong Bungur ngagejling ninggalkeun wewengkon cadas kuriling. Layon Gagak Ciremai dipulasara ku dua urang muridna. Bojona Gagak Ciremai ge nu nyusul kacida kageteunana. Manehna ceurik balilihan ngaguguk dina gundukan taneuh beureum nu jadi carogena. Tapi wargi priangan bangun ku mata kaget. Eta garwana jawara luhung budi Gagak Ciremai sanggeus ceurik ngaguguk. Jung inyana cengkat. Corelat! Laju ngajorelat ninggalkeun pajaratan nu jadi carogena. Ngabelanyang lumpat kanu barala
ti eta patempatan nu antuk nama laju kaleuweung ganggung si maganggung leuweung si sumenem jati leuweung ngeledegan. Dua anak muridna gagak ciremai pating harulang siga nu disihir. Dua nana pating colohok mata simeteun. Sarta dina mangsa badan bojona gagak ciremai ngiles. Disatukangeun kakayon saliara nu barala. Maranehna kaget lain lumayan. Sarta setekah pola oge ngudag ka bojona gagak ciremai. Tapi badan eta istri teh bener-bener tiga nu leungit tanpa lebih, ilang tanpa karana. Wargi Priangan, jagalah wargi Priangan. Insyaallah sanes waktos enjing atau napi pagetoang teraskeun deui hatur nuhun kana perhatosan wargi Priangan. Oge kanu ngarangna napi kula wargi ngarangna Bapak Jair Warni Ponakanda. Hatur nuhun. Wargi-wargi Priangan rupina cageula carios nyambung urang sadayana. Insyaallah enjing pageto wangco bicaraskeun deui. Sakali deui nyuhunkeun dieu hapunten kana samudaya kalepatan-kalepatanana. Sejangah uturkeun nuhun deui sakali deui ka para wargi nu mulia kana sagala rupi pangdeudeu kalih pangdoana kanggo kamajengan dongeng-dongeng ti Priangan Community anu dikembangkeun ku simkuring saparakanca. Sumangga para mitra Sunda nu mulia. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.